Nandini maneh mah ngan ngakan ngakan weh. Sangu sapiring ge kuat beak ku maneh. Terus aing teh ngalebok naon? Ngalebok piringna? Nya da aing teh kuda lumping. Rek doakeun aing teh geura ku maneh. Aing teh sing gede milikna, sing loba duitna, aing teh. Aing ngakan weh hayo maneh mah. Cik sia teh tuh Nandini geura maneh teh nyolong-nyolong lauk we sia teh jangke buka puasa aing yeuh gitu ah. Cek, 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 hei, torek sugan. Tuh kudik tuh pijil hiji deui. Ada sia ka dieu. Ari naon, Mon? Ari kamari, maraneh meuncit naon? Beli teu mere ka aing, aing nyaho aing keur balangsap. Aroret maneh mah da poho boga rezeki teh ka aing. Sugan kitu meredan mere. Ti saurang saringkok ti loba meredan ka aing. Ah, boro-boro ka mere ka maneh, aing ge dibere ku indung aing.